Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun simkuring Ranisa Fitri di program studi Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah STKIP Muhammadiyah Kuningan semester genep. Di dieu simkuring bade ngadongeng ngeunaan Nyi Kalimar Bulan karya Usep Romli. Kieu caritana. Dina zaman baheula kacaritakeun hiji leuweung geugeledegan. Aya sapi bikang anu katelah lembu wulung. Cek ku jaring carita, lembu wulung teh lain sapi samanea. Kajajaden widadari ti sawarga Maniloka nu ditundung ku Batara Indra. Singget carita, brol lembu wulung ngajuru, orokna manusa. Awewe geulis rurupaanana. Mencorong cahayaan kawas bulan 14. Kukituna dingaranan Nyi Kalimar Bulan. Dina hiji poe Nyi Kalimar diajakan ku Nyi Rukimi cicing di imah Nyi Rukimi. Wanci janari leutik, lembu wulung anjog ka hareupeun imah Nyi Rukimi. Lembu wulung ngagegero, Nyi Kalimar, hayu geuwat urang mulang. Tong ulin ka malinaan, boh bisi kalalanjoan. Ngadenge sora indungna, Nyi Kalimar curinghak, rek jung nangtung, ditongtak ku Nyi Rukimi. Gero deui lembu wulung nyelukan. Nyi Kalimar, hayu geuwat urang mulang. Tong ulin ka malinaan, ninggalkeun emak nyorangan. Nyi Rukimi ngaharewos, moal balik kitu. Nyi Kalimar ngagugu pok nyarita, moal balik. Lembu wulung ngagegero deui, Nyai, apan ieu teh emak Nyai? Nyi Kalimar tegeuk nguningakeun papatah Nyi Rukimi. Lain emak kuring. Lembu wulung ngajerit, duh Nyai, naha Nyai tega teu ngaku indung ka makhluk nu kungsi ngakandung? Nyi Kalimar beuki cucungah, kuring jelma, anjeun sapi. Mustahil jelma indungna sapi. Lembu wulung lenglengan satengah teu eling. Hate peurih lir digerihan hinis. Hing ceurik balilihan, cipanona murubut teu katadah. Cipanona katunggaraan, nu kedal tina kadeudeuh jeung kaasih indung ka anak. Anak king kuteung teuingeun, daek kaangsongan deungeun. Ka indung berat teu ngaku, ka indung bet nganggap satru. Kaayaan bumi alam kersepti tingtrim. Ujug-ujug genjlong gonjang-ganjing, ditendang lini sapatala. Cipanona jadi hujan silantang malidkeun imah Nyi Rukimi katut saeusina. Nyi Kalimar jeung Nyi Rukimi jejeritan tulung-tulungan, taya nu malire. Maranehna misan sapada harita ngan sakedet netra. Babatangna baur jeung sarah. Kokoleaban kamuara, tuluy ancur digulung ombak sagara. Hatur nuhun kana sagala perhatosanana, hapunten dina sabudaya kalepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.